dawa gara-gara Pak Udin anu bager diserangan ku Pak Anen, Abah Kurdi diserangan ku Mak Erot anu sayang mena halaladir sadayana dipajang kaparayun sadayana Bang Abu tidak gara-gara Pak Udin anu mana diserangan ku Pak Anen anu bager diserangan ku Pak Kurdi anu sayang situ pinuh balong jerok bebenor sarang bebendu menggati salira juang winte pengajul buah lantaran tikitu deui Pak Anen disarangan ku Abah Kurdi anu mana haturan deui kanggo kapalurah dadang Sumaradi karang sinom mewah ibu diserangan ku Mamandut nagrak anu bagus aturan kanggo kapalurah dadang Sumaradi karang sinom anu mana awit teh pangajul buah lantaran teh kitu deui gara-gara mandut nagrak tong calik wae kapayun deui aturan kapayun heula anu mana anu sayang deui aturan kanggo kamandut nagrak anu mana disarangan ku Kapalurah Dadang Sumaradi Karang Sinom mewah ibu anu bager disarangan ku mandut tak kerak tong calik wae atuh mandut enggal kapayun mandut bari paos supaya lepat sakedi gambaran kadiri abdi geningan gara-gara Pak Udin anu bager Pak Anen anu sayang Abah
Kurdi deui anu sabar diserangan ku Maerot mandut nagra kongko gamparan ka diri abdi waktos mampu berondot di Majalaya mandut nagra dical di kaparakeun disarengan ku Pak Udin anu bageur rombongan abdi sadaya Pak Anen anu mana ketiasa Kurdi anu bageur kumaha Paudi daya anu bageur dia pawanangan disarangan ku Pak Ane kudu jadi pantrangan disarangan ku apa Lurah Dadang Sumaradi Karangsino anu mana apa Lurah Dadang anu bageur aturan kapayun heula disarangan ku Pak Udin deui anu bageur Pak Anen deui anu sayang nyanggakeun sadaya-daya Pak Jakar bos bata 77 anu bageur Pak Jakar bos bata 77 Benuku sayang manukna Pak Jakar anu mana kapayun heula Pak Jakar bos bata 77 lain-lain daun awi Pak Jakar bos bata 77 wanci mekar anu bageur anu sayang deui sayang Pak Jakar bos bata 77 wanci mekar Pak Jakar deui di Majalaya Pak Jakar bos bata 77 bisa
lain-lain pajakar deui bagja diri bagja deungeun di bageura pajakar deui